Haji akhir zaman ieu. Oh, ya. Kontrol imah. Lain itu nyidik-nyidik ya tukang kumaha. Masang pantau batur ke di. No, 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 Baturnya ieu mah nya no, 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 no. Luhur aduh. Nah, kumaha ieu? Apa ieu mah ieu? Ieu mah. Rasa tuh ya Pak Haji. Heeh. Pidung anak itu ka para karabat seperjuangan sareng Pak Haji nyungkeun Muhun. pidung anak. Ngadamel naon itu Pak Haji? Jeung madrasah. Madrasah, oh, Ya. sabaraha lantai ieu? Kalabat teh rencana nama opat lantai. Oh, empat lantai eta teh dulur cenah mau ngebangun Pak Haji akhir zaman. Dokter Mustami eta di dieu. Oh, cing cobi urang kalbat. Tinggal. Oh. Oh. Madrasah. Bangun ya. Ayo kamar cai. Kamar cai. Kolam renang. Oh, kolam renang. Oh, kolam renang. Jadi kieu cuk. Kamar duanya. Paburi sakieu atuh. Allahumma sholli kumaha. Ieu teh harti kono masang panto ieu teh. Ketika karah di luhur. Ya muhunnya batur oge sok di dieu masang panto teh nya. Nah, ieu ka dieu di luhur nya anjing. Ka ieu teh keur kobong itu rencana teh itu. Mana ieu? Oh, paburisat gitu itu nang gitu teh metal oh, oh, oh. Mohon lah. Sing aya milik rezekina we Pak Haji nya mohon ah. Amin dah.